Iya, deh, Mak. Eh. Non. Punten. Ari Rere. Aduh. Naon ieu Rere maksudna? Abi carekan ku si mama. Naon cing carekan kunaon Rere? Jeung teuas sareng teh jeung bau asin. Heueuh da emang arang mah kieu atuh di mamana oge naon komplain naon arangna kumaha kitu ieu? Sok ambuan. Arang naon? Nya ieu mah da teu naon bau naon? Bau asin. Bau asin di mana Sok sih? ambuan. Aduh, dan ieu Rere mah. Eh. Non. Ari Rere jeung di kitu. Nah, jeung seuri deui. Kebalik si Rere mah naon maksudna ieu? Ih. Naon Rere jeung seuri? Maksudna naon? Teu. Da meuli arang mah di mamana oge kieu atuh terbalik jadi kumaha ieu? Kurang gede duitna. Terbalik pisan ieu mah barang jualna teh. Barang beulina teh terbalik ieu mah. Ieu ieu. Aing mun meuli deui ka dieu tinggalkeun tong meuli ka dieu ah. Terbalik di mamana ge arang mah kieu atuh make jeung bau asin di mana. Jeung seuseurian terbalik aing mun meuli deui ka dieu moal diadangan ke jelema kitu mah ah. Lieur aing mah.